Weh, di mana? Eh, budak tadi nelpon urang. Ka dieu geura, ka dieu, ka dieu. Ih, lambat. Kumaha anjing ieu aing mah. Aduh. Rek. Woi. Ingat nama dia, oh dia ya mau daging iya ya si Yogi ya, daging kotok ya. Ge. Weh, Daging nama kotok ning gimana ya? Emak meureun ieu mah. Oh, badeng mau keur selametannya. Keur ngawal kolot dia badeng dibawa ieu sakilo badeng menang maling ya, apa menang hutang ge? Eta aing mau daging kotok di imah eta menengah hutang ti Ma Iro. Jangka waktu cenah 3 poe. Mangkaning ieu ngaliwat budak lareuh ieu kumaha nya. Balikeun di bingung aing mah. Aing mah ngadahar ge bingung nya rek. Hutang janji dibayar 3 poe, si boga duit teh jeung mayarna ieu. Kumaha ngerokok ge hayang. Tuh. Ju, Kumaha? kumaha ieu? Teresep. Sambelna masa air rek. Atuh paling ikan biasa sampai burung. Hah? Oh, burung lah orang dahar berek lumayan. Tempo 3 poe. Nyokot gas rek. Oke. Oh, geus kira balik rek. Balik dulu urang. Heeh. Jadikan bae lah. Kumaha aing mah? Ngaliwat gas eueuh. Oh, dia aing main dahar ngeunah. Ieu si Yogi dia ge mau daging kotok. Daging kotok ongko di imah. Oh, umat deh. Iya anu nyokot beas kebal-kebal teuing. Kemana meureun ieu dicekanan ku kolot doang na ieu. Ing. Semua jauh. Pangersa aing mah. Tah, burek. Woi, Si kebal. Eh, kebal amat jeung nyokot beas ge. Heula. Naon? Tadi aya mah urang. Aya emak, kunaon aya emak? Cuk carekanan teh mere cenah jeung nyokotan beas salaki mah. Kanan cenah ge nyokot beas. Aju eta mau naon eta? Heulan, urang nyumput heulan, kalau urang ka dapur urang nyiuk. Oh. Ieu mau beasna. Beas. Saeutik amat. Kumaha aja ngajelema mana tiluan doang kalau budak lareueuh. Oh, jeung bingung. Mau seubeuh nya ginyan, loba-loba ka beas dia mah. Ah, dapat urang sieun mereka kolot ih. Geus hayu hayu lah pasak bae beasna mah. Beas jeung lauk gedean keneh lauk. Oge, deuleu. Geus teuing nu penting mah jadi. Hayu hayu pasak beasna yuk, pasak. Atuh geus dipasak meureun ke. Kadikeun. Heula beasna. Atuh eta dulu beta biasa ta. Ih, tap loakak. Kunaon? Isin dibukana. Aduh teuing beas ieu. Badeng mah beas isi sembako meureun manehna mah isi. Lain ti imah ti urang ti urang ulah ih. Heula heula. Allahu Akbar. Lain beas.